Alhamdulillah aya ku bagja kabina-bina tepang dina mangsa anu taya pisan kuciwa hartosna urang riung mungpulung teh dina tetep ngawedalan tali silaturahmi kalayan urang salawasna miara uhuwa sangkan urang teu tijalike sangkan urang teu macike salawasna urang bakal tiasa nyumponan kana syariat Islam. Hakekatna urang ka zat nu maha kawasa Allah azza wa jalla, syariatna mah urang antara manusia sareng manusia, silih hargaan, silih ajenan, bere maweh biasa, nulung mah geus biasana pisan meureun nulung butuh nalang susah teh kapanan eta bagian urang. Nah, numawi dina sonten, dina enjing, dina siang urang salawasna munajat ka zat nu maha kawasa, sangkan urang salawasna aya dina pangjaring pangriksa mantena. Mangga ayeuna wakepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari, neraskeun Si Rawing Kiwari. Si Rawing Kiwari garapan wakepoh kiwari. Nyatu dari Ijon disaruakeun jeung Ki Jalur Rampang mah jauh tanah ka langit. Si laing sorangan oge nyaho meureunan saha Ki Jalur Rampang, rajana sakabeh jago nu aya dieu lembur, bener teu? Salah saurang awewe ngora anu kawilang boga rupa harita milu nembrong caritaan. Lain ari ece mah nu jadi panasaran teh eta cenah nu ngaran si Rawing teh ngora keneh jeung kasep deui cenah. Ece mah meuni jadi panasaran eta kuanianana. Lain teu ngeunaheun ari randanya inya eta meuni teu kaop we ari aya lalaki di tempat sejen teh. Lain cenah ari cek beja mah si Rawing teh salakina Saraswati awewe geulis nu diculik ku Ki Jalur Rampang teh cenah euy. Bener kitu teh. Pugunya ari cek beja mah euy. Nu matak kawilang tarung ngadu jiwa ieu ayeuna mah teh nya euy. Nya urang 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 bae pamajikan di paling nyatang tua tuh meureun moal mikeun. Tuh tingalikeun tuh euy, Ki Jalur Rampang geus kadieukeun ningalin tuh. Sakabeh neuteub nu araya di dinya. Dipuseurkeun ka lebah Jalur Rampang nu harita leumpang dihapit ku Ijon salah saurang jago Jalur Rampang teh. Tanpa aya nu marentah, harita nu ngalingkung ngurilingan pakalangan teh pada nyingrai mere jalan ka Jalur Rampang. Katingali Jalur Rampang seuri paromanana hegar sarta lengkah sukuna pinuh ku kapastian diri. Gambaran hiji jago nu baris mampu nyinghareupan sagala rupa kajadian atawa cobaan. Malah katingali harita tukangin Jalur Rampang, katingali si Rawing anu leumpang ngarendeng jeung si Banteng Wulung. Kawilang karaget kabeh nu aya di dinya ningali tangtungan jeung pangawakan si Banteng Wulung anu teu lumrah jeung jalma biasa. Beu beu eta tingali jelema naon euy? Aduh meuni gede kanal kitu. Anu mana euy anu disebut si Rawing teh? Eta kitu anu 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 siga buta? His, lain. Siling masuk ka mana karep wae ngomong teh. Tah lalaki nu ngaran nu ngaran si Rawing mah. Tuh tinggal itu surah seuri kitu geuningan. Eta meuni tenang kitu euy sikep jeung leumpangna oge nya bet siga nu rek ka pasar we eta mah euy. Awewe ngora nu tadi harita milu nembrong bari ngomong. Alah, nya bae ngora keneh jeung pantes dirupananya nu ngaran si Rawing teh. Beu ambeu, sugan we ningali ka lebah dieu ah. Arek sasalaman ece mah. Ai, nyaan panasaran ngan eta meuni eueuh potongan jago sigana teh. Nah nya kitu rek tarung ijen wawasen jeung Ki Jalur Rampang. Aduh, nyaan eta mah meuni kasep ih. Edan tah mah hideung santen gelo eta mah nya nyaan. Kasep bener-bener kasep tah mah euy siga wakepo. Arek sasalaman ece mah ah panasaran ngan eta meuni eueuh potongan jago sigana teh nya. Salah saurang lalaki kolot gancang ngagebes milu ngomong. Bat kutu darek cicingnya bibir teh ngan nyarita bae cik jempe atuh. Ieu kana ceuli abah jadi teu ngeunah ye meuni jadi paribut jeung aheng saheng kieu teh. Hayang jongjon mah ulah lajo jeung jelema atuh bah. Lain bener euy nu ngaran si Rawing eueuh potongan jago nah lalawara teuing atuh nangtang karajana jagonya. Alah, keun bae antepkeun lah. Sanunya udah jelema mah kapan teu beunang di bade atuh beunang di bade atuh euy. Memangna bisa ditangtukeun ku tangtungan atawa potongan awak. Sok beren jalan si Rawing asup ka jero pakalangan berenang. Dah, wayahna we ye. Awas. Anteng dagoan di dieu nya nya. Omat ye, akang rek asup ka pakalangan nya. Awaskeun be eta mah teng. Bisi ieu mah. Nya da teu nyaho ari jelema mah lamun katingali. Lamun katingali, lamun katingali aya nu bakal teu beres, nya. Anu rek ngabantu atawa curang, rek ngabantuan Jalur Rampang eta bagian anteng pikeun ngungkulanana kaharti teng. Wah, beres Kang Awing-awing. Keun uing ngajaga bari lalajo di dieu, Kang. Ngade yang ulah nepikeun Kang eleh Kang Awing-awing. Kopona mah Kang Awing ngalah ngumaha oge mudu meunang Kang. Nya mudah-mudahan we akang ulah ninggang keur di emen. Sabab lamun akang ninggang di emen cilaka teh. Nya lamun ninggang di jaya mah regreg. Awas kade, tong ka mana-mana teh nya, cicing we di dieu. Awas ya ulah terus ngeceng ka awewe wae teng, kucang keceng bae bisi tuluy wicen. Moal atuh Kang Awing-awing. Sing percaya be Kang Uing. Ngengkeun nguing di dieu uing lalajo mokona mah Kang Awing amun bisa mah si Jalu Papang dimaehan Kang Awing-awing. Tuman, tuman maehan we Kang Awing-awing. Yah, beres teng. Ayeuna Kang asup ka jero pakalangan teng nya. Si Rawing leumpang ngagandeang teu ludeung teh kakeung anggang tirasa karingrang. Si banteng mulung mangga janteng milu lalajo nangtung di antara jelema nu ngaregreg di sabudeureun tegalan anu jadi lahan pakalangan. Kabeh jalma museurkeun paneuteup ka tengah pakalangan, katingali si Rawing geus pancuh nangtung pahareup-hareup jeung Jalu Rampang. Jalu Rampang muterkeun paneuteup ka sakabeh anu ngalingkung ngurilingan eta pakalangan. Teu lila kadenge Jalu Rampang harita cumarita, sorana mubuh ngandung geter wibawa pikeun sakabeh nu araya di dinya. Ka sakabeh rahayat kula kadenge meureunna nya. Ka sakabeh rahayat kula anu ayeuna milu ngalalajoanan kana acara anu lumangsung dina waktu ayeuna kudu dikanyahokeun. Waranjeun sakabeh yen dina waktu ayeuna kula baris ijen wawasen jeung jago anu ngahaja datang ti tempat jauh ka ieu daerah Karang Jago, jelemana ieu geus aya di hareupeun kula sarta ngaranna si Rawing tea. Anu ngaran si Rawing teh Ki Jalu Rampang. Gede hate mah jeung idieun segala rupa jeung Ki Jalu Rampang. Nya geus tong dibere deui ampun Ki Jalu Rampang, jago mabok eta malah jauh-jauh ukur nganterkeun nyawa. Sesoroh kojor eta mah orainangan paneunggeul euy. Jalu Rampang ngangkat leungeun katuhuna ka luhur anu tinggala roting gorobok teh ngadadak eureun. Terus Jalu Rampang harita nyarita deui. Kasakabeh rahayat kula nu aya di Karang Jago. Kula menta disaksi ku aran di kasakabeh. Sarta ingetkeun ieu tarungna dua jago sacara lalaki sajati, teu meunang aya nu ngabantu saurang oge ka diri kula. Kumaha kaharti? Kaharti! Jelas kaharti Ki Jalu Rampang ayeuna lamun erek nyang hareupan si Rawing. Kaharti, kaharti. Abah kayaknya telah nu ngaran si Rawing teh tong bere diampun. Tinggal roh harita saur manuk. Sakur anu aya di dinya kat bating corowok. Lamun geus kaharti sakali deui ingetkeun ulah aya nu coba-coba pikeun ngabantu ka diri kula. Bandungan masing iatna ngan pangnyieunkeun lombang pikeun ngubur jago nu ngaran si Rawing nu bakal ngalayang paragat nyawa dina poe ieu. Kadenge harita sora tinggal roh anu jelas mihak ka Jalu Rampang, malah bari jeung ngacung-ngacungkeun leungeun sagala rupa. Beres Ki Jalu Rampang. Dipanguburkeun tah jago belegug teh ngaran si Rawing teh lah. Ngan kade euy, teu kudu make padung keur kuburan si Rawing mah, urang kursukeun we lah Ki Jalu Rampang. Jalu Rampang harita ngacungkeun leungeun ka luhur nu katuhu. Kebari jeung ngagero sakali deui. Cukup, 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 cukup. Ayeuna jempe kabeh. Bandungan ari sabab ijen wawasen bakal dimimitian. Si lain kumaha? Mebeh ajal binasa ku leungeun dewek, naha bakal aya pamenta atawa bisi rek nyarita pikeun nu panungtungan? Sok dewek mere kasempetan ka maneh Rawing. Si Rawing nyerenge seuri muterkeun paneuteup ka sakabeh nu aya di dinya. Teu lila si Rawing terus nyarita sorana biasa-biasa we, malah diselang bari jeung heureuy, tapi aneh ngadatangkeun daya tarik pikeun nu araya di dinya pikeun ngadengekeun naon anu diisankeun ku si Rawing. Kasakur nu aya di dieu. Kuring nu ngaran si Rawing terus terang. Kapaksa nangtang ijen ka Jalu Rampung, bongan pamajikan kuring dibawa teu pupuguh. Jadi ulah nyalakeun ka koro, koro kuring. Lamun jalur rampang engke leumpangna egang atawa tarangna boncenang herang lantaran kabeunangan dikemplang. Sabab kuring boga kayakinan tindakan kuring didasaran ku bener jeung jujur. Demi ajen diri jeung nyaah kanu jadi pamejikeun, pangnyieunkeun karamah keur malidkeun mayitna jalur rampang anu bakal ngababengkang jadi bugang sabab karunya ari kudu dipalidkeun terus ngamang mah. Sakitu ti kuring si Rawing. Jalur rampang geuneuk semu beureum beungeut nalir upama beusi atah meuleum. Caritaan si Rawing bener-bener ngaduruk jajantungna jago mana nu kumawani ngomong kitu ka manehna. Bet kakar ayeuna aya jalma nu wani ngahina basa ka dirina. Tapi jalur rampang teu wani sambarangan ngayakeun tindakan. Dirina sadar katenangan si Rawing sarta sikap si Rawing anu henteu kahudang amarahna. Cacak geus dihina basa ku manehna. Hiji kaayaan anu kudu jadi bahan itungan pikeun jalur rampang. Srog harita jalur rampang ngawangun pasangan, kuda-kuda kukuh pancuh keker lir upama anu ngakar kana lemah. Sorot panon semu hurung mencerong ka si Rawing, leungeun katuhu ngacung ka luhur leungeun kenca nyilang luhureun dada. Si Rawing harita ulang helenge seuri taya tanda-tanda siga nu rek tarung ngadu jiwa. Kadenge sora si banteng wulung nu handaruan lir upama gelap nu ngageleger ngabobotohan si Rawing. Ngayah! Ngayah nembongkeun nalemu ka ngawing-ngawing! Ngentong sieun ka ngawing-ngawing! Ngamun ngayangan wani-wani mantu ka si Jalu Papang, ku ngaing-ngaing dibanting-bantingkeun dipotong-potongkeun ngawak-ngawakna. Maehan si Jalu Papang ka ngawing. Hayo maju ka ngawing-ngawing, mesti menang. Meh kabehanana ngareret ka si Banteng Wulung. Ngarti we ayeuna mah yen si Banteng Wulung teh baladna si Rawing. Ayo geura ngabangun pasangan sia. Montong sombong delengan ukur nangtang sacara kitu. Ayo, urang mimitian, ijen deuleu. Puguh kuring mah tara pusang-pasang kitu Ki Jalu. Taruh kuring mah teu ngeunah lamun teu keunana ari pasang teh. Sok be arik narajang mah der-der kanya ka kuring oge da geus sayaga. Nah make kudu pasang sagala rupa dalin main unyeng ieu mah. Jadah sia. Montong nyalahkeun aing deuleu lamun ngalayang jiwa ku leungeun aing. Tada si Rawing. Hiat hiat. Jalu Rampang harita maju narajang jirimna ngacorelat mau cepet kacida lamun seug lain si Rawing lawana mah tangtu mata kaget sabab nyaho-nyaho sapasang leungeun Jalu Rampang geus nyantong di hareupeun beuheung jeung dada si pada mundur dua lengkah ka tukang. Jalu Rampang teu miceun waktu ngarangsek di maju narajang bangun anu teu mere di omber atawa kasempetan pikeun anu jadi lawan. Si Rawing bener-bener ngaranjug kaget sabab lain bae Jalu Rampang mibanda kakuatan tanaga lapisan nu saimbang, tapi boga kecepatan gerak jeung daya tahan anu di luar dugaan. Dina kaayaan geus bantrok kakuatan bisa langsung ngarangseg narajang. Tapi si Rawing teu terus jadi sentar hate atawa bingung dina nying hareupan kaayaan lawan. Sakilat jirimna ngacorelat di kagigireun jirim lawan dina gerakan jurus pancarasa sarining bayu. Ngan Jalu Rampang bangun anu geus nyaho kana arah ngajorelatna jirim lawan. Leungeun-leungeun katuhu anu ngandung geter kakuatan tanaga lapisan ngagedor kana dada si Rawing. Tuak cebrot. Si Rawing ngebangkiengkeun ngadaligdeug mundur ka tukang ngagero bari nyengir nahan kanyeri tulang dada asarama gempuran Jalu Rampang bener-bener matak ngabahayakeun jiwana. Ningali Jalu Rampang bisa ngasupkeun gempuran kanu jadi lawan. Sakur nu aya di dinya nu biluk jeung ngajagokeun Jalu Rampang tinggorowok tinggalero. Iya, tong dibere ampun ki Jalu Rampang. Tong dibere ampun ki Jalu Rampang. Aya si ngajolor tah nu ngaran si Rawing teh. Rangsang terus ki Jalu Rampang. Tong dibere ampun ki Jalu Rampang. Paehan lah nu kitu patut mah. Gede hate make jeung nangtang ijen sagala rupa. Rak-rak ireungan kayaknya. Ki Jalu Rampang rak-rak. Geus tong dibere diampun lah. Ah puguh boga anggapan kitu teh sanajan nya Ki Jalu Rampang dipikolot ku urang, tapi ari talajakna salah mah tetep we salah. Teu bisa dibenerkeun ari kangaranan maling pamajikan batur mah. Si lain teh nyaan mihak ka si Rawing, jalma asing di lembur. Lamun kitu mah si lain ngajarkeun ribut ka dewek euy. Hayang ribut jeung dewek. Nah, ada dewek mah teu ngajakan ribut. Ngan dewek memang nyaritakeun ngeunaan kaayaan nu sabenerna. Lalaki kolot gancang ngadeukeutan misan mimiti geus panas kaayaanana. Cek atuh. Manggeus mantong pahareng-hareng kitu jang. Cing era atuh ari nu lalajo mantong loba uget jang lah. Manggeus jempe Bandungan kayaknya nu bener tuh. Teu kudu parebut saha nu bener jeung salah, saha nu bakal meunang nu penting lalajoanan ka itu pek belelkeun panon. Sing bener. Rek si Rawing rek jalur rampang nu meunang gandeng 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 pokona mah yeuh. Nah, kabina-bina teuing. Bisi dewek terus amek yeuh. Nu pahareng-hareng teteh sieuneun ku eta lalaki kolot. Museurkeun dipanetupna kalabah pakalangan. Si Rawing bener-bener ayeuna mah teu bisa ngan ukur nyinghareupan panarajang lawan bungkul. Sabab jalur rampang bieu geus mampu ngasupkeun gempuranana. Lamun seug lain si Rawing jalma nu kabeunanganana, teunggelan jalur rampang, kitu tangtu geus ancur tulang dadana sarta ragrag jajantungna. Eta kakara sakali deuleu kabeunangan ku gempuran dewek Rawing. Sakedeung deui mah sakojur awak maneh bakal bisa ngarasakeun kumaha ampuh sapasang leungeun jeung suku aing nu bakal ngabuntrak bantrekeun awak maneh. Sot, urang paju deui Rawing. Si Rawing masih keneh tetep tenang pikeun sikepna, malah make jeung bisa keneh seuri bari nyarita. Memang hebat lah Ki Jalur Rampung. Untung dada kuring geus memang meunang ngalapis. Lamun seuk dada kuring dijieun tina peuyeum, buyatak meureunna ditonyok ku Ki Jalur Rampang tadi teh. Komo kana ranginang mah matak bisa paburantak hancur. Setan, mentong ahina si Rawing. Urang tangtukeun cara tarung anu leuwih hebat. Rakatak taraktek kadenge harita urat ejeng tulang sapasang leungeun jalur rampang. Ting tararaktek tanam pemuseur tanaga lapisan. Lah, eta meuni kitu euy. Meuni ting tararaktek kitu eta urat jeung tulang Ki Jalu edun. Aduh, power mah yeuh lamun kena ka jelema nu celeno. Alah, tapi teu nanaon ketang lah sabab urang keur ijen nya. Sarah. Si Rawing tatan-tatan dina jurus pancerasa sarining banyu digabungkeun jeung jurus pancerasa sarining geni, gabungan dua jurus anu arang langka digunakeun ku si Rawing mangsa adu hareupan ijen wewesen. Kakara harita make ngagunakeun cara sarupa kitu sabab geus kaukur ajen tahapan pangarti jalur rampang memang teu pati geseh jeung jeung pangarti anu kacangking ku dirina. Modar sia. Jalur rampang maju di muka panarajang jelas tata gerak anu dilakukan lebih cepat batan tadi. Malah tebakan angin sambaran panarajang lebih kuat batan panarajang nanu tadi. Si Rawing ngacurelat ngimbangan daya panarajang lawan. Kacepetan jirimna lir upama kalangkang atawa angin dedengekeun atawa sapasang leungeun nebarkeun hawa panas anu kacida ngaheabna tarikna keranan. Ya, buah. Ya. Modar sia. Wah. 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 Jalur rampang maju di make panarajang. Jelas tata gerak nu dilakukeun leuwih cepet batan tadi. Malah tebakan angin samberan panarajang lebih kuat batan panarajang nu tadi. Si Rawing ngajorelat ngimbangan daya panarajang lawan, kacepetan cirimna lir upama kalangkang atawa angin, sedengkeun sapasang leungeun nebarkeun hawa panas waktu harita. Jalur rampang ngaranjung kaget sabab teu nyangka upama si Rawing anu jadi lawanna boga kakuatan daya panarajang anu ngadatangkeun hawa panas sarta tata gerak anu dilakukeun mampu ngimbangan kana kacepetan gerakna. Hebat kieu ye teng ye. Hebat bener euy Ki Jalur Rampung. Akang geus dua kali kabeunangan ye kacolongan terus teng. Tapi teu nanaon nya teng nya. Hitung-hitung latihan trinen geus lila tara katengeul batur teng. Nu lalajo anu tadi tinggal ngadenge si banteng bulu ngancam langsung harita jarempe. Da puguh kakara kuningali tangtungan oge geus sieuneun komo lamun nepikeun ka dibantingkeun ku si banteng bulung. Piraku teu pejet kitu ceuk pikir maranehanana. Ari jalur rampang harita ngatur napasna. Dirina kudu ngaku yen lawana anu ngaran si Rawing jelas lain jago sambarangan. Geus dua kali katibanan ku kaampuhan panarajangna. Tapi si Rawing masih keneh bisa pancuh dina tangtunganana. Tete lah nu ngaran si Rawing teh bener lain ngaran kosong. Nyata ayeuna kabandungan ku diri aing. Dua kali tenggelan ampuh anu ngagunakeun jurus jabar layang, tapi si Rawing masih keneh bisa pancuh dina tangtunganana. Boga daya tahan anu beda batan jago biasa. Tapi piraku aing make kudu eleh ku ieu jelema anu ngaran si Rawing. Sok jelu. Kumaha ieu masih keneh bakal dipino deui yeuh. Sok sia dua kali kabeunangan sia. Maneh? Kuring mah kabeunangan dua kali. Kudu bisa males ieu mah yeuh. Era jauh-jauh datang teu bisa males mah. Sugan we kena kana jawer nu aya dina irung Ki Jalu. Montong ngacapruk ka mana karep sia Rawing. Ketrukeun kakuatan jeung pangarti maneh. Urang anggeuskeun ieu tarung nepikeun ka salah saurang aya nu ngababatang jadi bugang. Serog lah nya. Duanana harita pada ngawangun di pasangan. Ari si Rawing kudu ngarasa syukur dina hatena sabab geus nyangking ilmu panca tunggal. Lamun tacan nyangking ilmu panca tunggal geus kabayang ku si Rawing tangtu dirina bakal ngalayang jiwa jadi korban kagarangan Jalu Rampang. Kadenge di sora Jalu Rampang anu handaruan mau matak ngageterkeun kana jajantung lawan, tapi si Rawing geus leuwih ngaronjatkeun deui ajen ilmu bela dirina. Bareng jeung datangna panarajang lawan, si Rawing ngacurelat mapag kekuatan lawan. Hiat modar. Hiat. Wah. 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 Cebrot. Ya. Daligdeg Jalu Rampang dadaligdegan mundur ka tukang. Gadona asa nyengsol bener-bener bet asa dibanting ku pipa besi. Si Rawing nyerenge seuri bari ngacungkeun ramo-ramo leungeunna. Dua hiji. Kakara kabayar hiji Ki Jalu. Dua hiji, hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, delapan, 12, opat. Keun ah, ngeureuy yeuh. Nu penting mah bisa ngabales bener teu. Sok ah, urang pino deui yo. Montong loba surah seuri jeung cugat cengir si Rawing. Si lain sakali neungeul aing opat kali. Leuwih hade samat sia kolot maneh sabab moal bisa leumpang ninggalkeun ieu pakalangan dina kaayaan aya nyawaan. Ulah sok ngaleleuwihi nu mah kawasa Ki Jalu. Dari ngalayang jiwa mah kabeh ge bakul. Anu beda so teh tempat kayan jeung kajadianana. Ngan kangaranan ari ngabela nu jadi pamajikan mah lantaran ku kanyaah. Asana teh jauh kana paeh ieu mah Ki Jalu. Sikep jeung caritaan si Rawing tetep teu robah lir upama anu lain keur tarung we. Anu tangtu we tumarapna ka Jalu Rampang mah beuki muntab panas hatena. Aduh, bener-bener geus teu bisa diberi diampun si Rawing. Awas ya ye. Awas ya. Dadah ye. Hiat. Hai dah. Sok sia. Nu matak ulah gana-gana ulah gampang-gampang. Kumari geus kitu Jalu. Nu matakna Jalu. Ngagampangkeun segala rupa teh kana umur batur teh. Jalu Rampang anu beuki diudag kurasa panasaran maju dina rajang malah leuwih hebat batan tadi. Sapanjang lambaran pengalaman hirupna kakara ayeuna Jalu Rampang naker tanaga jeung jurus-jurus ampuh tina ilmu silat Jabar Layang warisan Ki Buyut Ireng nu jadi bapana. Kawilang ilmu silat anu ngutamakeun kana tata gerak anu garang jeung liar ngarah kana bagian-bagian mamatihna atawa kalemahan anggota badan lawan. Dua jirim harita beuki cepet we dina ngalakukeun tata gerakna. Muwuh teu bisa katuturkeun ku kaseketan panon jalma biasa. Ting jorelatna dua jirim lir upama dua kalangkang nu silih samber jeung silih gempur nanakeun geteran atawa tataran ajen pangarti anu mesa imbang. Caturkeun harita di jero imahna harita Jalu Rampang, maukem sabenerna mah hatena hayang milu ngabandungan lumangsungna ijin wewesen antara Jalu Rampang jeung si Rawing, tapi manehna leuwih tuhu kana parentahna si Jalu Rampang pikeun ngajaga Saraswati. Euleuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan. Atuh cag urang cekapkeun dugi ka dieu heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Sirawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari, permios.